Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para manco mania, salam dunia di mana wai ayana. Seperti biasa tepang dangu deui sareng aki di acara dongengnya anu maneh di kanal YouTube Tepas Sunda. Pamirsa sadayana, urang ngadongakeun heula dulur-dulur urangnya di Palihan Garut. Margi tadi sonten teh kena deui wae ku gempanya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Musibah tehnya. Mugi-mugi dipaparinan kasobaran sadayananya anu kena ku dampak gempa anu salamat atuh sing enggal pulih deui, anu tatu enggal damang deui. Pilih aya anu korban jiwa oge, mugi-mugi we husnul khotimah oge ditampi man islamna. Mudah-mudahan urang sadayana ditebihkeun tina balai tina bencana nya. Taun ieu sigana momeni kerep ya. Di taun aki ge remen gempa teh. Teu sirikna unggal minggon dipalihan sumurnya, wewengkon sumur sareng wewengkon palih binuangan remen pisan eta. Janten ririegan wae ieu teh. Panyate tadi ge anu dicakat si oreng mah geuning ditebih rada ageung saurna mah 6,4 nya mugi-mugi wae teu seueur korban. Da can ngadangu berita resmi sadayana nya amargi acak nuju di data bang itu. Mugi-mugi para mancumania nusanesna oge tetap di paparinan kesehatannya, kawaluyan oge tekirang naon-naon ditebihkeun balaina. Amin ya robbal alamin. Kangge anu nembean manco nembean ngadangukeun mangga ulah sasanya di toel loncengna oge subscribe-na. Hatur nuhun kasadayanan perantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Pada ustang yang kolong kena waktu semangga urang ampar gendai sama kabuitanana. Sorah bandrek sarang kukurawuna. Mangga kaparayun sadayana prung ah. Pihak Adipati Cakrakusuma ambek liwat saking malah marek langsung ngagempur kaimah jurig. Pikeun ngeburak barik Brahmana gada sabatur-batur. Tapi paniatan Adipati Cakrakusuma teh dihalangan ku Yayi. Rama, mautna biasa sanes kalepatan Brahmana gada. Tapi kumargi kalepatan abiasanya lira. Upami abiasan teu daftar jantan pamilon sarta henteu ngiring tarung di kalangan adu jago pastina abiasa moal maot ngora-ngora. Apanan Rama Germen masihan piwejang ka kami putra-putra Rama yen urang teh kedah tiasa nahan diri sarta ngadalikeun nafsu. Margi upami urang teh tiasa ngadalikeun diri sarta ngalajur nafsu akibatna diri anu kacing cirihi badan anu katempuhan. Abiasa tos ngalajur nafsuna ama akibat anjeuna nya akibatna anjeuna teh janten tiwas di kalangan tanding adu jago. Sanajan kitu Yayi, si Brahmana teh tetep teu bisa diantep kitu bae. Rama upami Rama keukeuh
ngegempur kaditu. Eta teh ukur ngalunturkeun wibawa sareng komara amanya lira. Kumaha kamandang para jawara sarta kalangan dunya pasilatan. Upami urang pihak kadipaten pipiluun milu campur kana urusan maranehna. Kumaha upami pihak dunya pasilatan malik kemusuhan ka pihak kadipaten. Apanan sami we urang teh janten nyaran musuhan ulangkung seueur. Yayi teh terus-terusan ngabela pihak Kimah Jurig jeung Brahmana Gada. Sateka pola Yayi nahan kahayang nu jadi bapana. Pikeun ngaburak barik kalangan tanding adu jago di Mah Jurig. Ieu teh sabenerna mah dilakukeun ku Yayi sangkan manehna bisa tampil di kalangan adu jago. Sabab manehna teh geus janji rek males pati kasih beungeut hideung ku leungeuna sorangan. Lila-lila mah Adipati Cakra Kusuma teh leler amarahna, lea hatena manehna nurutkeun kana kahayang Nyai. Atuh sanggeus kitu mah layonna biasa teh dipulasara sakumaha mistina. Sanggeus beres mulasara biasa Yayi ngadeukeutan bapana anu harita keur diuk dina bangku taman. Rama, nah Rama teh wanoh ka jawara kahwat anu ahli kana ilmu pedang salian ti aki. Tanya Yayi kan nu jadi bapana. Nah hidep kunaon tumanya kitu Yayi? Cek Raden Cakra Kusuma bari neuteup kana jadi anakna. Rama, abdi teh palain nambihan ilmu. Palain ningkatkeun deui ilmu pedang abdi. Abdi palai guguru deui ka saurang jawara kahwat anu jurus pedangna hebat. Walon Yayi. Namun kitu mah ke. Aya, amate wawuh jeung saurang jawara kolot. Jago kana pedang, jurus-jurus pedangna hebat. Ngaranna teh Ki Argapura. Gelarna mah Si Jagal Jagat. Di mana Ki Argapura teh nganjrekna ama? Di lamping Gunung Lawu anaking. Tapi kekua mah urang angkir ka dieu nya. Urang utus prajurit pikeun ngangkirna. Anjeunna mah pasti bakal datang ka dieu. Sababna Ki Argapura teh sobatna aki hidep. Anjeunna baheula pernah milu cicing di tempatna aki hidep. Malah mah geus dianggap dulur Ki Jagal Jagat mah ku kulawarga urang teh. Bener bae caritaan Adipati Cakra Kusuma teh sanggeusna adipati ngutus saurang utusan pikeun ngangkir Ki Argapura. Teuli lagi Ki Argapura teh ngurunyung datang. Umurna geus 60 taun leuwih, bukna geus bodas digelungkeun ka luhur. Kumis jeung janggotna oge bodas tapi teu pati panjang. Ki Argapura teh geus boga paguron manehna cicing di lamping Gunung Lawu jeung sababaraha urang muridna. Tapi na sawaktu datang ka karaton mah Ki Argapura datang nyorangan. Paso sore hari tateh, Ki Argapura kerja carita jeung Yayi. Di sisi hiji walungan anu caina herang aganya setepati jauh tika dipaten. Ki Argapura ukur ngehehe seuri sawaktu Yayi nyaritakeun pamaksudanana pikeun guguru ka Ki Argapura. Raen aki hidup geus saurang jago pedang, Yayi. Cek Ki Argapura beri seuri. Sumuhun Ki, tapi saurama ilmu pedang jenatna aki masih kawon ku ilmu pedangna Ki Argapura. Kumargi kitu Rama teh milih Ki Argapura pikeun janten guru pedang abdi. Teh sawios Ki, teh sadayana jurus diturunkeun ka abdi ge. Asal sabaraha jurus we anu maut anu hebat Ki.
Sigana bae hidup teh mibanda maksud sarta tujuan anu tangtu ngalap ilmu pedang aki teh. Bener henteu sangkaan aki, Yai? Leres Ki. Abdi teh gaduh lawan anu berat. Manehna teh jago dina ngulinkeun pedang. Upami abdi henteu guguru deui, abdi moal tiasa nyang hareupan manehna. Walon Yai. Coba terangkeun saha musuh hidup teh. Sada sakumaha hebat manehna. Yai culang cileung heula nitenan kayaan di sabudeureun eta tempat. Tapi ku sabab didinyangan ukur duaan taya jalma sejen anu katempo. Atuh barabat bae Yai teh nyaritakeun ngeunaan si beungeut hideung. Yai oge nyontokeun gerakan-gerakan jurus pedang si beungeut hideung ka Ki Argapura. Ki Argapura ngabandungan bari unggut-unggutan. Ki Argapura ngalengkah ka sisi walungan dituturkeun ku Yai. Reg eureun di deukeut tangkal tai anu lumayan badag. Saurang jago pedang sabenerna mah leuwih ngandalkeun indra kagenepna dibandingkeun pedang pusakana. Lamun hidup mibanda indra kagenep anu kuat, hidup geus bakal bisa maca naon anu can gerak, naon anu can kadengi, sarta naon anu can di anu can nyawara. Jadi hidup bisa ngagerakeun pedang hidup pas kana tujuan jeung sasarana. Ki Argapura ngarandeg nyaritana. Tuluy nginjeum pedangna Yai sabab manehna teu mawa pedang sawaktu datang mertamu ka kadipaten. Pedang Yai teh dicekel kedua leungeun Ki Argapura. Jadikeun mata pedang teh mata hate hidup Yai. Lamun mata pedang rek gerak, ulah dihulag sarta ulah ditahan. Sabab pedang anu geus ngahiji jeung indra kagenep anu bogana bakal gerak ku sorangan miheulaan anu bakal kajadian. Lamun mata pedang geus ngahiji jeung mata hate, sarta gerakan pedang geus jadi gerak indra kagenep, urang teh teu perlu loba-loba nyalurkeun tenaga jero kana pedang. Saeutik geus cukup, pedang teh bakal gerak ku sorangan gancang sarta pasti. Srat wut. Ki Argapura ngalakukeun gerakan kawas ngadek hiji barang ku bedogna ka kawas ngadek hiji barang ku bedog ka arah hareup bari ngadekeun pedang nu dicekelna ka hareup. Sukuna oge bari maju nenjrag taneuh. Jleg. Ieu anu katelah jurus bulan ngabeset bentang. Ieu jurus ngutamakeun kakuatan congo pedang anu bisa motong naon bae oge nu aya di hareupeun pedang dina jarak sababaraha lengkah. Kalayang pluk, dahan tangkal nu aya di hareupeun Ki Argapura ngadadak rag-rag kana taneuh. Eta dahan teh gedena sagede leungeun jalma dewasa. Potonganana katempo rapih kawas anu dipotong ku pedang anu kacida seukeutna. Si horeng mah Ki Argapura teh keur metakeun jurus pedangna anu bisa ngababad lawan dina jarak sabaraha lengkah bari jeung teu kudu seseukeut pedang teh antel. Ieu jurus teh dingaranan jurus bulan ngabeset bentang. Yai unggut-unggutan bari molohok neuteup kana potongan dahan. Panona mancarkeun rasa kataji kana kahebatan jurus pedangna Ki Jagal Jagat. Ingat,
Teu perlu loba nyalurkeun tenaga jero kana pedang mah antep pedang sinagera ku kahayangna. Lain urang anu ngagerakeun kana pedang, tapi pedang anu mawa gerak kana urang. Ku cara kitu, urang bakal babari maca sakabeh gerakan musuh ku sabab urang geus apal ka mana arah gerak sasaranana. Blasur wut sret. Kiarga pura ayeuna mah ngalakukeun gerakan nojos ka hareup dina gerakan anu kacida kilatna. Pedang teh geus ditarik deui mulang ka tukang. Amun ieu mah ngaranna jurus mata malaikat. Kakuatanna aya dina congo pedang anu gerakna kurang ti setengah kicepan panon. Tuh tinggal di batang cangkalna. Yai neuteup kana batang tangkal. Yai teh olohok si horeng mah batang tangkal teh geus bolong. Tembus tepi ka arah tukang. Bolong pas saukuran congo pedangna Yai anu hari tadi cekel ku Ki Argapura. Hebat, luar biasa, gerendeng Yai. Saterusna mah Ki Argapura teh ngajarkeun jurus-jurus pedangna ka Yai. Yai sumanget pisan dilatih ku guru anyarna. Sanajan tetep Yai kudu diajar ti dasar heula sangkan bisa nyaluyukeun indra kagenepna sarta bisa ngarasakeun mata jiwa pedang. Yai teureureuh, manehna terus latihan soson-soson metahkeun jurus-jurus anyarna. Ki Argapura oge terus ngalatih Yai, bari sabeberapa kali menerkeun gerakanana Yai. Keur kitu datang saurang prajurit numpak kuda. Aya naon prajurit? Tanya Ki Argapura. Ki Argapura diantos pisan ku adipati di kadipaten. Aya naon? Anah aya serangan ka kadipaten. Ada aya Ki, Kanjeng Adipati mah saurna palae sasanggem weh ka salira Ki Argapura. Oh, iya tuh. Kaula bakal gagancangan ka kadipaten, alon Ki Argapura. Prajurit mah ngaleos ini ti heula, sedangkeun Ki Argapura mah nyampeurkeun ka Yai anu masih hutet metakeun jurus-jurus anyarna. Yai, latihan urang poe ieu mah geus cukup nepi ka dieu we heula. Hayu urang nepungan heula ramah hidup di kadipaten, ceuk Ki Argapura. Guru bae anu ngahadep Kanjeng Rama mah nya. Abdi mah bade ngalatih heula jurus salendang buntut naga. Asa teu acan ngepas gerakanana guru. Sakedap deui abdi nyusul ka kadipaten. Walon Yai bari ngatur napas nangis anu geus mimiti renghap ranjuk. Ki Argapura ukur ngahehe seuri ningali giatna sarta sumangatna Yai latihan teh. Ki Argapura atuh indi ti heula ka kadipaten ninggalkeun Yai sorangan bae. Ki Argapura teh salempang ninggalkeun Yai sesoranganan di tempat anu sepi. Sabab Ki Argapura geus bisa ningali yen Yai bisa ngajaga dirina sorangan lamun seug aya marabahaya. Yai mah terus latihan. Teu karasa panon poe teh geus mengok ka kulon. Tapi Yai can keneh eureun latihanna. Manehna kakarah keureun sanggeusna kagareuwahkeun ku sorat tarik rubuhna hiji tangkal. Yai gancang malik karah datangna sora. Aya nu nuar tangkal. Tatari ge aing teh ngadenge sora gedak gedukna mah. Kawas kampak anu ngahanca batang tangkal sahanya anu nuarna. Boa-boa. Yai ngasupkeun pedang kana sarangkana saterusna manehna leumpang nyampeurkeun ka arah tangkal anu rubuh bari hatena mah tagiwur teu puguh rasa.
Bener bae sangkaan hate yayi teh jajaka kasep anu awakna keker teh harita keur nangtung. Teh jauh tina tunggul tangkal kai anu kakarak rubuh di tuar. Mahendra, anjeun aya di dieu? Cek yayi bari nyampeurkeun ka jajaka di baju bodas anu make calana hideung. Sarta harita mah dibeubeur ku kain warna hejo. Hae, yayi. Tos beres latihanna. Mahendra seuri bari neuteup ka yayi. Dada yayi mani asa ngageber ningali seurina jajaka kasep anu geus ngabandang hatena. Geuning, anjeun hafal kuring keur latihan. Pastinya tita tadi ge anjeun teh ngintip kana kuring anu keur latihan. Licik ah, kunaon teu nepungan atuh. Kuring tembung ngaganggu latihan anjeun yayi barina era. Apanan aya guru anjeun? Ah, make jeung era sagala emangna kunaon era? Mahendra socat tengah walon tapi neuteup ka yayi bari imut. Yayi ngabalieur teu sanggup lila-lila diteuteup geget kawas kitu ku jajaka anu memang geus ngeusi rohangan hatena. Mahendra, hampura kuringnya basa di imah jurig teh. Sakunu nama kuring teh ngajak anjeun ka jero. Pikeun lalajo kahebatan adi kuring. Lain kalakah ngantep anjeun di luar salila-lila ngajagaan kuda. Nya harita kuring rada keuheul sabab kesel atuh dameh. Sapopo we kuring nungguan kuda. Hampura kuring oge nya ninggalkeun kuda sabab kuring lapar. Sapopo we can ngeusian beuting apanan. Tapi anjeun teu kudu ngarasa kaduhung. Kuring mah geus mopohokeun kana eta kajadian. Nya hampura kuring, harita teh atuh kaweur sabab nyaksian tiwasna adi kuring. Jadi abiasa teh tiwas. Adi kuring teh jadi pinunjul sabenerna mah dina adu jago teh. Sabab sakabeh pamilon bisa dielehkeun ku adi kuring. Kaasup gumarang anu nangtangna. Ngan bae sawaktu adu hareupan jeung si beungeut hideung adi kuring teh eleh jajaten. Walon yayi bari sembung ngalimba. Ingat deui kana kajadian di Mahjurig sewaktu adina tiwas ku si beungeut hideung. Paroman Mahendra katempo ngaharuk alum. Mahendra ngoloyong tuluy diuk kana dahan tangkal anu dituarna bari terus tungkul neuteup kana taneuh. Yayi ngarasa lamun Mahendra teh milu karunya kana nasibna biasa nu jadi adina, gancang yayi teh nyampeurkeun. Tuluy gek milu diuk sisieun Mahendra soca. Teu kudu sedih Mahendra. Geus jadi titis tulisna adi kuring kudu maot dina kalangan tarung. Ceuk yayi, kuring mah lain sedih kulandaran maotna biasa. Tapi kuring teh ngarasa melang sabab anjeun katingalina latihan soson-soson pisan. Pasti anjeun teh hayang males pati kasih beungeut hideung. Walon Mahendra, nya kuring bakal males pati kasih beungeut hideung. Malah mah kuring teh geus nyarita ka pangurus imah jurig. Lamun minggu hareup mah kuring bakal datang jadi pamilon dina tanding adu jago. Lamun bisa mah ulah yayi. Ulah naon? Ulah datang ka ditu. Kuring kudu datang. Pikeun males pati maotna di kuring. Tapi anjeun bisa tiwas di leungeun maranehna. Leuwih hade tiwas pikeun males pati adi kuring sorangan. Daripada tiwas kan saukur merebutkeun duit hadiah. Tapi na, lamun anjeun tiwas kuring moal bisa ningali deui anjeun. Terus terang hati kuring teh teu bisa tenang. Marudah bae. Saprak papangih jeung anjeun teh yayi. Kahayang mah kuring teh unggal poe bisa nepungan anjeun. Caritaan Mahendra teh mani polos kawas jalma anu kakarek-karasakeun perasaan cinta. Tapi memang bener salila ieu teh Mahendra soca can pernah boga kabogo atawa boga bebene.
Yai ngarasakeun dadana ngaguruh sarta getihna serseran gancang pisan. Hanjakalna kaayaan dua insan ukur dilanda cinta teh kaganggu. Ku datangna tilu urang jalma nu datang kadinya bari naraik kuda. Nu datang teh tayalian Raga Jampe, Sulaya jeung saurang prajurit. Yai anu ngarasa kaganggu langsung nyentak ka Raga Jampe. Pangawal, nah eueuh deui pagawean anjeun teh salian ti ngaganggu kuring. Anden Putri, kami ka dieu teh kumargi Anden Putri disaur ku Kanjeng Adipati. Walon Raga Jampe. Alah, alasan. Leres, upami teu bercanten mah mangga taros bae wiroto tah. Cek Raga Jampe bari ngareret ka prajurit di gigireunana. Alaras nen, nen teh disaur ku Kanjeng Adipati. Kanjeng Rama teh palae cacario saurna sareng Enden oge Ki Gargapura diantos ayeuna keneh. Cek Wiroto. Yayi, tepungan heula bae Kanjeng Rama teh. Ulah ngantos Kanjeng Rama bendu. Cek Mahendra bari ngusap tak-tak Yayi lalaunan. Raga Jampe kadengeng arahu bari beungeutna jadi eceuy beureum. Kabeuleum hatena ku rasa timburu. Panona molotot ka arah Mahendra soca. Mahendra neuteup sakeudeung tuluy ngeluk tungkul teu wani lila-iladu teuteup jeung Raga Jampe. Yayi apal lamun Raga Jampe panas hatena. Yayi kalah ka ngahajakeun. Ngiser awakna sangkan rapet jeung badana Mahendra soca. Ulah ku ciwanya Mahendra, urang tetep bisa patepung deui. Nya, teu naon-naon. Kuring geus ngarti lamun anjeun teh sibuk. Kuring teh pasti bakal manggihan deui anjeun Yayi. Raga Jampe nyiduh ka sisi kudana, bari beungeutna ngabalieur neuteup ka arah sejen, teu asa nempo akrabna Yayi jeung Mahendra. Sabab diolot terus ku Mahendra sangkan nepungan bapana nya antuk nama Yayi teh hindit nuju ka kadipaten diiring ku para pangawalna. Mahendra harita ukur diuk di tempatna bari neuteup Yayi tepi ka ngilesna dina pengkolan. Dina kayan kitu ngadadak hiuk bledag. Aduh, Mahendra ngagoak tarik. Aya hiji angin tenggelan jarak jauh anu ngahanca kana tonggongna Mahendra soca. Mahendra labuh ka hareup sanajan tonggongna karasa nyeri nyanyautan. Manehna teh gancang maksakeun hudang sarta malik ka arah tukang. Breh katempo. Saurang lalaki make baju hejo. Buukna galing anu tayalian Sulaya anak buah Raga Jampe. Manehna harita geus ngalugas pedangna. Teu tatapa sini deui, Sulaya langsung ngahembatkeun pedangna ngarah kana sirahna Mahendra soca. Hiuk wut. Brak. Ayo kalayang. Blug. Lain Mahendra anu ngagero sarta meceleng, tapi Sulaya anu ngagoak sarta awakna meceleng jauh tibanting kana lemah. Mahendra soca salamet, sedengkeun Sulaya ngabebengkang. Sabab sawaktu manehna ngahembatkeun pedangna rek ngalapati ka Mahendra soca, ngadada kaya angin tarik anu nembrag kana badana Sulaya. Mahendra jeung Sulaya bareng ngareret ka arah datangna angin.
Breh kabirenge aya saurang awewe tengah tubuh di samping jangkung make kabaya bodas. Leungeun kencana ngelek boboko sedengkeun leungeun katuhuna nya klanyiru anu disuhun di luhur sirahna. Eleh nuju naon ieu teh? Eh eta geura nangkarak bengkang. Enggak gugah ye. Sok tah jajan heula. Aya burayot, aya putu, aya awug, aya nyanak tah. Aya cilok, aya sagala rupa pokona mah. Dicanakeun tah. Aya peuyeum tah. Peuyeum bias hideung. Ketan hideung maksad teh. Sok amis raos kareueut sadayana ge. Mangga. Pohar apa miarsa. Kuno rojol Nabi Sarwiti urang cekapkeun heulanya dongengna dugi ka dieu lalampahan Sanjaya dina lakon Satria Langlang Jagat. Cag urang teundeun heula di handeuleum sieum geus sansampeureun urang tunda heula di hanjuang siang geus sanalaeun patebang dangu deui nya di bagian anu salajengna. Hatur nuhun kasadayana nu parantos Satya Mancu Satya Bandungan oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Ayeuna mah akina bade maosan heula nya. Sahabat nu parantos hadir oge parantos mairan dina bagian anu kamari. Aya saha wae urang buka heulanya. Aya Kang Pahru SM hadir mancot raski ngupingkeun carios ka meumeut para mancomania nya eta Satria Langlang Jagat. Mugi wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan sehat kalayan aya dina kaslametan. Amin. Kang Komarde, assalamualaikum, waalaikumsalam, sampurasun, rampes, mugi aki damang, salamina, sumedang, ayaki, semua, natunun. Kang Dudi Wiguna, oge manco, Kang Yana Suryana, oge manco mania, Satya, Tici Baruyut, siap hadir, sebenarnya. Dan, ayateh, Tini Martini, Soreang, manco traski, tek dung, na, dimana ina tukang kempul naki? Tukang kempul na, tos, iya, pensiun. Ngiring sarang iya ayo nama rombongan Giri Harja Putranya. Bapak Tarsono Kuningan Wetan Kidul Mancoki Sumun hatur nuhun. Kang Ade Sukarnanya Ati Bandung hadir deui sumun. Dan tadi Suwayudi ada tekenat-kenat ngejempolannya hatur nuhun. Kang Bahagus Setiawan Tijati Hanap siap Manco Satya sauna. Waalaikumsalam rampes aki waluya dongeng Sunda Prung ah. Aya Kang Jaya Sumperna di Jakarta Timur. Waalaikumsalam rampes. Mugi aki sakeluarga sinareng mancomania ditebihkeun tina sagala musibah sareng bencana disieurkeun rezeki anu halal sareng barokah. Waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun. Watasik watata sumitra hadir sauna jempolna ngajajar hatur nuhun Kang Soleh Nuriman oge. Das 1134 RH. Alhamdulillah Cianjur selalu hadir mancok ya hatur nuhun pisan sami-sami teteh. Teteh Nuraini Silvina Dewi oge di Denpasar Bali atuh nuhun. Aya Kang Rastim Haji, assalamualaikum, waalaikumsalam. Mantap ki makin rame wae ki pinuhku teka-teki bener hese ditebak jalan caritana atuh nuhun ki makin pogot ngadepongna. Prung ah. Mugi aki sakeluarga sing sehat berkah sapapaosna. Amin atuh nuhun. Kang Nugraha Bewok, waalaikumsalam rampes aki siap mancok ki mugi aki sakeluarga sehat walafiat saterasna. Amin. Aki punten Ari Awug Bisarwiti bahana naon ki meni 3 juta sapincukna. Pamite lepat mah beas tipungna teh campur sareng tipung emas nya. Teras gulana gula inten pamite lepat mah. Poharanya. Sabaraha grameun eta emasna ge. Kang Asep Saepulo mancok ki Asep PR Cimahi Sumun. Teh Yulinda Belia oge manco Kakang Sanjaya aki kumangga teteh dokter. Teteh Tami Maliha alhamdulillah Sanjaya tos medar de manco ki sauna teh Ciamis satur nuhun. Teh Intan Ramadani oge manco pokot naskeun Sanjaya. Teh Lina Imut oge siap manco ki sauna ti Bandung Kang Agus Sumanti oge ti Garutna meneko. Kang Prabu Arjuna mantap Sanjaya ki sumuhun. Kang Setia Budi oge ti Tasik Malayananya. Kang Deswardi oge sami ngiring manco deui.
Ayaki pantun tepis miring pasisian ngumbara ngalangkang Jawa, ngalanglang Jawa. Ki abdi ngiring mairan di jawara pedang dewa hadir aki ngampar sama kabuitan. Hatur nuhun. Bisarwiti tah bisarwiti aya keneh. Bi ka dia bi. Aya naon atuh aki ieu keur ngaladangan ieu? Eta tah tos lamin teu di waler sok waleran heula tah pantuna ki pantun. Sok gaduh pantuna teu. Ah, mangga tuh. Paling ge sakali we nya. Dagang kopi disusuhun lempang salse yeuh ka Cigugur. Dagang kopi disusuhun lempang salse ka Cigugur, mangga calik aki pantun urang suguhan bajigur. Dede. Amis rawas yeuh. Bajigur ibi mah geura matak dedeyeun. Poharanya. Sok atuh jieunkeun heula ka itu. Saterasna atuh aya saha deui saparantos aki pantun. Bieu teh Kang Paridemit Pah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi ki mohon mugi aki aya dina kelancaran tur sehat walafiat mohon. Amin ya rabbal alamin. Kang Dopik Abadi Tikir Cona sarehat sadayana amin ya rabbal alamin. Kang Didin Darmawan ogi sami, Kang Rahmat Hidayat sami. Amin atur nuhun. Kang Warsa Sutisna di sore yang hadir manco deui ngupingkeun dongeng bari ngaleut kopi di sarengan Channel Pro sora dongengna waluya dongeng Sunda. Waluya urang Sunda, waluya waluya atur nuhun. Ayah Carga di Karawang manco deui aki atur nuhun dongengna. Sami-sami si Balaga Donat ya di Kuningan hadir manco ki mangga atur nuhun. Kang Badaria Kemuning assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aki Wilujeng Wengi sumuhun Wilujeng Wengi. Kumaha aki damang alhamdulillah. Aki bade ngintun salam Kang Gokang Oteng ti Bogor kumaha damang Badaria Kemuning manco teras saurna. Jeung muhun. Kang Oteng cenah saur Kang Badanya. Kang Surya Udud hatur nuhun sami-sami. Kang Asep Suherman ti Bekasi hadir. Hatur nuhun ki sami-sami mugi aki aya dina kawijengan sinareng kawulian. Amin amin hatur nuhun. Teh Anita Parel ge satia caliknya Kang Yusep Taufik hadir aki sanaos kawengian dinten ayeuna mah ngadangukeunana. Hapunten teu tiasa ngiring pantun teu tiasa sanes ahlina teu sawios teu sawios Kang. Hatur nuhun hadirna oge. Kang Wartono Sanukri Tiriona Mancotras Teh Wiwin Wiwin oge nya waalaikumsalam alhamdulillah wejeng wengi anupis ki sami-sami. Di Subang Taiwan Mancotras hatur nuhun teteh. Teh Isuliani oge ti Jedahna manco saurna. Hatur nuhun Anang Brahma Kang Anang Brahma ye waalaikumsalam. Salam kasadayana saurna mancomania anu di mana wae ayana. Mugi urang aya dina sehat lahir sinarang batin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi nangor ki manco salawasna hatur nuhun. Kang Etobri alhamdulillah pasuruan mancomania aki semua hatur nuhun pisan. Aya Mamah Puspa Rema Karawang alhamdulillah hadir pawawengi ki anu pis dong sunawaluya selalu ki. Hatur nuhun amin kitu oge mamahnya. Kang Aden Jalu oge hadir sauna ti palihan Pandeglang. Pamirsa sadayana sakitu heula nu kapihatur aki namit mungkur heula nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.